Kapihatur ka pamirsa wilujeng patepang deui di Jomantara tangtosna dina pedaran carita Sunda carita Wadul dina judul Si Koncleng dina bagian anu katujuh. Hatur nuhun ka pamirsa anu parantos gabung kukituna kumaha dararamang. Syukur alhamdulillah upami daramang mah emang oge sapara kanca ayeuna aya dina sehat walafiat. Pamirsa sateu acana emang medar carita Sundana tong hilapnya di subscribe gitu tah. Mohon hatur nuhun gitu tah. Tong yang kolong teuing kana waktos mangga carita Sunda carita Wadul Si Koncleng dina bagian anu katujuh urang dimimitian. Pamirsa sakedap kurang tunda carita kumaha kaayana Si Koncleng urang tunda dihandeuleun sieum geusan sampeureun urang tunda dianjuang siang geusan alaeun mungkin oge kasampeur deui urang caritakeun kaayaan di Pamancingan. Waduh, dewek maya isuk meletuk tapi ka sore kieu yeuh kakarak bebeunangan dua siki euy. Maneh mah doang teu bae naon dua siki. Karak menang dua meureun. Heueuh lah. Sim. Kumaha nya dewek mah karak menang dua yeuh. Ari lain. Ya lumayan lah. Keur boroeun anu di imah mah teu picarekeun teuin. Beuh. Dewek mah kumaha aya nya? Bebeunangan teu sapiraha. Dua ge bari jeung laleutik. Sedangkan dewek kami toha nginjem duit bebejana endek ka kulon. Ya kudu kumaha yeuh dewek yeuh geus kieu. Maneh mah samran atuh gampang urusan kadinya mah kayak balikna tengah peuting geus we lah di imah dewek bae heula. Ya dewek menang lauk lumayan keun we lah urang liliwetan we heula di imah ke kira-kira jam 11 peuting maneh balik. Gitu jadilah ade can kapikiran pu dewek herbah kadinya. Syukur we lah ari maneh geus daek ngampihan dewek mah ya tadi sabenerna mikiran bae nek balik ya sore keneh teu balik kudu ka mana eta mah ka imah lain ya bari jeung daek nyadiakeun dar keur dewek ya pirang-pirang nuhun lah geus ka imah dewek bae lah ke ya bebeunangan geus lumayan yeuh. Ari maneh bebeunangan lumayan cim. Tah lumayan bae lah. Daripada batur hari lain menang sendal ya dewek lumayan menang 10 biji mah. Lasok dia ngomong bae lah masalah Si Koncleng menang sendal mah. Ari geus eueuh maneh mah diomong-omong bae. Keun we lah atuh. Milikna meureun Si Koncleng mah sendal butut. Nya lamun mikir kadinya masuk karunya teuing. Lain ku bisaan eta Si Koncleng na. Bisaan kumaha maksud maneh? Sim. Pan maneh mah tadi balik heula ka imah. Dewek dibujuk jadi teu meureun hayang dahar seubeuh.
cenah mah namun beteng orang sebel lapar orang bakar pindah karena lauk. Nah buktina gening manehna menang sendal asa ku lucunya. Ulah sok diomong-omong ulah geus kadinya mah karunya lah. Manan kitu ge meureun manehna hayang dahar. Ya memang kalakuan si Konceleng mah seperti kitu. Ya lamun ceuk bahasa urang dieu mah ya kapijang kareun teh ya kitulah. Geus ulah pati teuing di gunjingkeun lah ulah pati teuing diomong-omong ya memang seperti kitu Konceleng mah. Tapi sanajan kitu ge bager manehna mah. Bager kumaha lamun bager ge meureunan moal wani cucungah kana aki dewek. Ari maksud maneh naon Acim? Kan bahasa peting anu geus kaliwat meureunan kira-kira aya meureun 3 peting maka 3 poe maka ieu nya. Manehna kan ngusupan balong aki dewek. Manya. Nah teu kabejaan euy. Nah aya sakitu nanya. Tapi keun we lah ya geus beres meureun sagalana. Ya beres sih beres ngeun ari dewek mah ngagurunak bae nepi ka kiwari yeuh. Asa tuturun tumaneun lah. Lamun teu inget kadi-kadi tu ngumentak hayang ngawarah. Mangkaning teh bibit lauk mas pan keur salametan ke ala dipanjut aku si Konceleng jeung bebengok si Kohar. Geus ulah sok papanjangan atuh nah maneh mah Acim nu geus manggeus bae. Kuari geus ngahareup magrib ya. Samran geus lah mending balik bae ka imah dewek. Katambah-tambah ya beteng geus lapar ya. Hayu dewek mah teu tambahan-tambahan ieu bebeunangan 2 bae. Ya hari dewek mah lumayan lah keur sakalian mah ayo mending balik. Ayo naik balik ke wari Cim. Lah jig bae mah rarane ka ditu Ieu Samran, urang bari samemeh datang ka imah dewek ya bari leumpang we ya. Ciku mah dongengna eta maneh ka mitoha bisa menang duit kitu tah. Tadi teh anu dicaritakeun ku dewek bahwa dewek bebejana ka mitohan di Kakulon butuh ongkos lah 200. Guragi rupan dewek gitu ya bebaturan gitu kan geus nungguan gitu. Alhamdulillah kan eta cenah ieu ge nu dipake ku dewek modal jeung meuli gapah yeuh. Ya tama kumaha carana lah supaya bisa kaganti ke ku lain. Lah ya ngaran-ngaran ka mitoha mah kan jadi kolot ya pasti ya sani kumaha ge kan dewek bahasa nage nginjem gitu. Lah kiwari orang ya guys sampai ka imah ya kamarana indung budak ya jeung bararudak rehe. Narsi Kah? Nah haker naon? Tos sholat maghrib akang. Nah wancina sholat maghrib mah karak datang. Pan geus usaha lah. Usaha kalakuan nganu kur nguseup. Nek di mana usahana, nek di mana menang duitna. Ari maneh Narsi. Atuh usaha ieu pan
loba-loba teh aya nu usaha nyiar duit, aya nu usaha nyiar ieu nyiar itu, ya kebenaran akang usaha nyiar dengan sangu. Bebenangan ge henteu. Ih, kadieu heula yeuh tinggal ieu. Akang lumayan yeuh poe ieu mah. Menang 20 yeuh. Geus ieu akang ka dieu jeung Kang Samran. Geura ngesikan atuh. Akang rek mandi heula, kayak geus mandi urang urusan ieu lauk. Geura ieu Kang, geura nyiar awi lah jeung nyieun paniir. Kang Samran. Oh, siap lah. Teh lah. Ya dewe ke milu bebersih heula yeuh. Duh, asa teu ngarenaeun awak yeuh. Nya tuh. Tumben-tumbeneun ieu mah nguseup aya bebenangan. Bahasa kamari-kamari mah sapoe dengkek ku nguseup jeung nguseup bae. Ari datang ka imah mah hayang dahar jeung lauk. Nanyakeun lauk teh lah, nanyakeun ieu itulah. Untung heueuh poe ieu mah bebenangan. Allah, nah nya kitunya. Tah si Samran ka kulon. Lamun bener ka kulon lainan ya. Si Nyai Eun ngabaturan boga anak 2 ge leutik keneh. Ibuna. Aya naon apana ieu? Lain mending kanu si Nyai ieu. Karunya cenah si Samran bapana barudak. Cenah ka kulon tadi pendak jeung bapak. Nanya gitu. Cenah mah ari meting mah moal ngeun pastilah katengah peutingnakeun datangna. Mending ka imah si Nyai we lah. Karunya lah boga anak leutik. Nya hayu atuh. Bari sakalian urang tanyakeun. Nya atuh ayo. Assalamualaikum Nyai. Waalaikumsalam. Leuh. Apa? Nya yo. Lain naon. Apa melang ka hidup. Boga barudak lalitik keneh. Sedengkeun bapana duka datang tengah peuting kayak duga isuk-isuk. Apa? Nah ka mana kitu Kang Samran? Ngatik nanya deui ka apa? Nahan ka Nyai teu bebeja kitu. Ku araraneh ari apa? Panti dieu manehna basa keur beurang. Mawa-mawa jejer apana apa? Mamawa jejer. Asa ku araraneh. Pan ka apa bebeja tadi? Cenah reka kulon. Nah, ka apa? Manehna nginjem artos Nyai. Cenah jeung ongkos. Ja aya bisnis leleutikan. Ya dibere beku apa? Ya 200.000. Ari apa?
buat ku ararane pan ngomong makana abdi bade nguseup cenah ka situ Ciwaralang pan rek aya perlombaan. Waduh, apana lamun kitu mah berarti si Samran teh teu kakulonnya. Eta bapana barudak. Nah, bet sakitu nanya. Kakolot geus wani ngabohongan. Reka kulun horanganan marek nguseup. Ai. Nah, hanya Ari Kang Samrannya beuteul euy keun geurah datang ka imah mah. keun teuing nyai. Ulah sok dipaseaan, ulah sok dicarekanan, keur teuing keun. Untung we lah nginjem duitna ka bapa. Coba lamun kanu lain. Keun, ulah sok digalakan, ulah sok dipaseaan. Anggap bae mah pura-pura teu apal we lah nyai. Keun we lah. Asa peteng teuing ngeun apa? Geus wani nipu ka kolot. Is, ulah sok kitu nyai. Isin ka batur. Isin keun teuing lah. Ku apa ge moal ditanyakeun, moal ditagih. Atuh keun teuing atuh. Aya bae manehna mayarnya di tarima ku apa ai teh mah keun teuing. Awas nitipnya. Apa mah Samran bapana barudak ulah dipaseaan. Ulah sok dipaido keun teuing. Nyai pura-pura teu apal bae kana ieu kaayaan. Nya nyai anak king tong kitu nya. Sanajan bae salaki nyai geus ngabobodo kanu jadi kolot. Keun isin ka batur. Nya apa ari kitu mah lamun cek apa entong ditaroskeun entong dipaido nya lah nyai rek nurut. Keun siah datang mah geus eueuh kolot aing mah rek dicari kanan tuman nginjem duit ka kolot aing pake nguseup. Coba mun pake para anak pamajikan mah. Nyai, apa jeung emak moal lila. Rek we deui satadina mah bisi nya bapa barudak rek kakulon. Aita mah cek nyai nguseup. Eta naon lah. Apa jeung emak rek uih di bae sing ade-ade we nya nyai nya. Oh, mohon atuh apa emak. Makna ya urang boga minantunya heueuh. Kahobina kana nguseup jeung nguseup bae. Aya sakakalieun daek diajak digawe ku kolot sok kalekedan. Saeutik dua eutik sakecele dua kecele digawe. Laju bae Pak. Butuh duit heula Pak. Ari ngaran-ngaran kanu jadi anak mah. Keheul sakumaha keheulna ge. Da kumaha atuh jages ngarengkep jeung anak urang ieu nya maknanya. Nya pugu apana lamun ngingetin ka dinya nama. Heueuh dihenteu-henteu ge ku urang geus jadi anak urang. Ngeunah tak kalakuan kupet kitu bae nya. Bet asa ku kabeneran. Tapi keun we lah. Sugan jage sok page mah manehna bisa robah. Adatna meureun keur resep ngusup mah kitu memang.
Sugan kayak mah manena leungit karesep na nguseup ganti ku soson-soson hayang bagawe. Nya ngan kadang kala sok karunya kasih nyai. Anak majina gumatok. Perlu jajan lah unggal poena. Kalakuan salaki ngan nguseup jeung nguseup bae. Namun eueuh kolot mah kumaha boa meureun apa nanya? Lah keun lah. Ja rek saha deui atuh. Lamun lain urang-urang kene manu jadi kolotna. Geus Besok ngomong-ngomongkeun minantu pamali. Lain ngomongkeun ya mah apana keur nyaritakeun. Lah naon bedana keun lah. Adatna lah. Sabet rarengkeng kieu ya awak kieu nya kunaon nya duh. Aduh, rada-rada kurang cager ya awak kieu duh. Lah bet inget kasih kohar ieu samemeh si kohar ka imah dewek. Kudu dewek lah meh heula ka imah si kohar. Dipikir dibulak balik tuh ku dewek lamun dewek maksakeun maneh mindahkeun awi si Acim ka imah si kohar ieu bakal gede mamalahan ieu ngembet ka mana-mana lain naon karunya ka si kohar. Dinten teu si Acim eta kan masih keneh alo nasi noneng, duh kudu kumaha ya nya. Kieu lah. Si kohar ku ngerek diomongan. Urusan awi mah gampang. Ngeun lamun mak bapa manehna nekan bejakeun we lah leungit gitulah. Eulah, keun. Oyana we lah si kohar kudu ngadenge kana omongan dewek ya. Aduh. Eulah rek manggian si kohar we lah. Mak, koncleng rek kaluar heula sakedeung mak. Aya naon deui koncleng? Pani teh sepeuting ieu. Geus cicing di imah. Aya perlu mak. Sakedeung we mak. Rek anu si kohar heula tah aya perlu. Inget kana amanat Kang Samad isukan pan koncleng rek nuar jauh bisi si kohar nyampur ke lah ka dieu kitu bisa ngajak ka mana ya ku koncleng rek dibejaan heula. Oh nya atuh tong lila teuing nya. Moal atuh mah. Aya eueuh si koncleng di si koncleng na aing buat liur-liur teuing aing sorangan buat disubat sabit cieu ieu hari jelema boga masalah mah sok loba poho. Ampun teuing si kohar aya eueuh di imah nya. Boa-boa geus ngobrol euy jeung bapana. Itu siga-siga si kohar tuh di warung tuh. Kohar, har. Ih. Nah, bersora-sora si koncleng. Ih, euy, ca. Iya dewe koncleng. Ih. Pandewek nunek nyamper ka imah ilaing.
Kan ieu mah ilaing nu ka dieu. Lain ari maneh geus ngobrol jeung bapa maneh. Tacan can sempet ngobrol ieu titah ka warung heula ieu. Cenah mah teu boga ududeun jeung opieun ieu Bapak. Kebenaran euy. Berarti milik dewek aya kitu mah. Nah, bet milik ilaing. Lamun bapak maneh atawi bapak ilaing ngudud ngopi, ya dewek bakal milu ieu kauban. Nya atuh heueuh. Bari sakalian we urang ngobrol di imah jeung bapak deweknya. Boga eta maksud dengan kieu ye. Samemeh ka imah aya obrolan heula saeutik. Anu sangat penting sekali. Ieu berkaitan dengan antara maneh jeung si Noneng. Nah, celeng buat mawa-mawa Noneng. Tak ieu. Dipikir dibulak-balik ku dewek lamun urang mindahkeun awi si Acim ka imah maneh. Ieu bakal mawa mamala gede. Hari maksudna kumaha? Keun we lah lamun bapa maneh nanyakeun masalah awi. Duitna nanya ditanyakeun, bejakeun baleungit lah. Ih, teu bisa kitu, Ceng. Nah, maneh mah doang teu deuk tanggung jawab. Lain masalah teu deuk tanggung jawabna. Yeuh, dengekeun heula omongan dewe. Geus we lah akukeun leungit baheula kitu duit mah. Ke dewek nu ngabungbuan ngomongna ka ditu ka bapa maneh. Bapak ilaing, lamun urang maksakeun maneh mindahkeun awi si Acim ka imah maneh, daek putus jeung si Noneng. Ih, teu deuk teuing ah. Putus gara-gara awi. Nu matak ge geus pokona mah. Cek dewek leungit bengakukeun duitnya. Eta kadi-kadituna urusan dewek. Sabab dewek saminggu deui lah bakal menang duit yeuh. Keun tama diganti. Wah, bapak dewek ngan sakitu-kituna eta duit. Bari jeung menang hutang deui hayang mager kebon. Nah, ari maneh mah ieu bet ku araraneh teuing. Ngadenge lah ka dewek, tenang urusan kadinya mah nyaho beres we lah. Heug atuh, eta mah kumaha maneh bae. Nurut bae lah dewek mah. Geus hayu ka imah maneh lah, hayu. Geus ieu mah wayahna lamun bapak ilaing ngadesek bae leungit beh kitu. Ke eta mah dewek ke ilu ngengklokan tenang. Ilu ngabungbuan nu penting kumaha carana. Sangkan urang henteu aya masalah jeung bapak ilaing. Ya ari ngaku leungit mah kumaha deui urang. Kitu jeung bapa maneh geus sugan ngamaklum lah. Eta pribadinya ya urang ganti itu. Ieu mah ilaing celeng. Bet ku aya-aya bae lah. Teu aya-aya. Teu aya-aya bae kumaha naon nu aya. Geus jelas eueuh aya maneh mah. Lah, kumaha nyaneh bae lah. Lamun teu make cara kitu urang rek kumaha. Lamun urang maksakeun maneh mindahkeun awi si Acim. Yang ke mamala gede dewek sabenerna mah heueuh. Nyeri hate ku si Acim ngeun aya lah cara lain pikeun ngabales. Moal ngalibatkeun sasaha ieu mah. Ieu mah rek urusan dewek we sorangan. Antara dewek jeung si Acim. Heug lah. Terserah ilaing bae tama celeng.
pamirsa kaum dangu sadaya rupina urang cekapan heula dugi ka dieu dina pedaran carita Sunda carita Wadul dina judul Si Koncleng dina bagian anu ka-7. Hatur nuhun ka pamirsa dina sagala perhatosanana sareng nyuhunkeun dihapunten bilih aya cariosan-cariosan anu kirang merenah. Kukituna insyaallah sanes waktos urang patepang deui. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cag ah.